keutamaan masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Pertama, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan nikmat serta karunia-Nya kepada kita semua, terutama nikmat yang begitu besar yaitu nikmat iman serta Islam. Teriring salawat beserta salam semoga tercurah kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad SAW, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, serta kepada kita semua selaku umatnya. Mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semua termasuk umat yang akan mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah atas izin Allah pada malam hari ini kita dapat memulai kajian kembali setelah kemarin sempat kita liburkan karena berbagai aktivitas dan kesibukan kita menjalankan Ramadan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan amaliyah kita selama bulan puasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mari kita tingkatkan kembali nilai kualitas keimanan dan ketakwaan kita semata untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala, karena dengan modal ketakwaan kita semua akan mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dikatakan dalam Al-Qur'an, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Untuk itu, mari kita tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita. Mudah-mudahan dengan hadirnya, dengan terbentuknya pribadi-pribadi yang bertakwa, Allah berikan keberkahan pada umur kita, keberkahan kepada usia kita, dan tempat-tempat kita dimanapun kita berada, wabil khusus di tempat yang kita cintai, Masjid Al-Mu'tabar. Hadirin rahimakumullah, untuk efisiensi waktu, mari kita dengarkan, mari kita resapi, untuk kemudian kita amalkan tausiah yang akan disampaikan guru kita Ustaz Rahmat, yang insya Allah pada kali ini akan disampaikan dengan tema Fadilah Pemakmuran Masjid Baitullah. Ya. Mari kita sama-sama dengarkan penjelasannya kepada Al-Ustaz. Waktu dan tempat kami sediakan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah di malam hari ini, di malam Rabu, bertepatan dengan tanggal 1 di bulan yang berbeda, yaitu bulan Juni. Kita rasanya baru kemarin masuk Mei, ternyata sekarang sudah beralih ke Juni. Malah tadi Indonesia menyatakan hari inilah hari lahirnya Pancasila. Namun ketika kita bedah sejarah, Pancasila itu lahir 18 Agustus. Nah, tapi biarkanlah Bu ya, biasanya penting libur banyak.
inti dari upacara tadi mah nu penting mah libur punya eta mah bari tanggal 18 di bodo amat nya nu penting mah libur ya. Nah itu. Nah, terus yang keduanya Bapak Ibu, apabila Rasul bertemu dengan para sahabat, maka suka mengucapkan doa tahniyah, yaitu mengenai bab tentang nah iya teh Pak kebiasaan tiap tahun taqabbalallahu minna wa minkum amin. Nah jadi amin. Komo sami-sami leuwih parah naon? Kabeh dihampura kecuali Israel. Komo leuwih parah eta mah ya. Tadi urang teh anu kitu panya. Tapi kata Rasulullah diucapkannya sama-sama yaitu ketika saling. Jadi ketika ada yang mengatakan taqabbalallahu minna wa minkum, jawabnya pun taqabbalallahu minna wa minkum. Teu kenging aya tambihan, Pak. Abi maos hadisna teh aya tambihan. Di urang aya tambihan taqabbalallahu minna wa minkum siamana wa siamakum sima aing sima maung kadituna teh, Pak. Tuh janten atos we taqabbalallahu minna wa minkum ya. Nah, dijawabnya pun taqabbalallahu minna wa minkum. Itu ya. Jelas sampai sini. Siap. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, apabila Rasulullah Bapak Ibu menargetkan Ramadan, bukan Rasulullah sebetulnya bukan Rasul, Allah menargetkan Ramadan, yaitu ada 5. Yang pertama menjadi orang yang bertakwa, yang keduanya yaitu menjadi orang yang berilmu, yang ketiganya yaitu menjadi orang yang bersyukur, yang keempatnya menjadi orang yang selalu berada dalam petunjuk Allah, yang kelimanya bertakwa lagi. Nah Pak, ciri khas orang-orang yang bertakwa mah masjid Pak, ciri khasna teh. Bapak belum dikatakan orang beriman, belum dikatakan orang yang percaya adanya akhirat. Pan di Quran Al-Baqarah ayat kedua, dalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Nah, siapa ciri-ciri orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalat wa mimma razaqnahum yunfikun. Kayak ada di akhir wabil akhiratihum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah, itulah orang-orang yang mendapatkan keberuntungan. Nah, siapa tadi Pak ya? Orang yang percaya dengan adanya hal gaib. Nah, kiamat tuh gaib, Pak. Nah, kita percaya. Nah, tipe orang yang akan menjadi para pemakmur masjid mah, Pak, beriman ke Allah dan percaya ayana akhirat. Berarti lamun jalmi-jalmi ayana hese ka masjid, nah berarti dipertanyakeun kudu mah imanat, Pak. Janten ngecekna iman lalaki mah gampil. Sok ka masjid tara kitu we gampil nama. Pemitara dipertanyakan karena Bapak kamari kan dina Ramadan mah Pak luar biasa ke masjidnya, leres teh? Sepakat Pak? Tiirah Bapak nungguan maghrib Pak lain Ramadan. Nepi ka di antosannya Allahu Akbar. Ih siralamulah adan lain asar eta mah Pak. Nah cenah sarua adana ya emang sarua Pak. Tapi kan mulai ditungguan maghrib di antosan Pak Bapak. Ketika maghrib Aisyah di antosan sepakat Pak tuh caralik jam 7 kurang saparapat leres deh ngantosan sampai ke anaknya kalau makan terlalu lama enggak imam can sholat maghrib geus sholat maghrib teh ieu ulah mamuai apan bari angkat ke masjid nungguan Pak tah pertanyaan anak ari ayeuna Aisyah ditungguan teh Pak ente Pak Abi kamari ningali jalan-jalan nyarantai we entah itu ke AP entah itu ke Jogja Bapak kemarin bulan Ramadan mah tungguan Pak. Nah ayeuna henteu ditungguan seolah-olah bebas. Nah Pak da urang mah lepat otak Pak jadi lepat pemahaman di urang mah Pak Ramadan teh sok dingaranan bulan ujian. Tah Pak Abi sampai ke ayeuna ge temendakan dalil bahwa Ramadan bulan ujian teh aya ge bulan pendidikan. Ari anu namina ujian pasti aya liburan. Jadi Bapak mah karena Bapak mah anggapanna Ramadan teh bulan ujian, geus ujian naon? Liburan. Berarti Syawal liburan, mata ngedrop semuanya. Tapi lamun Bapak menganggapna bulan Ramadan tuh bulan pendidikan, nu namina pendidikan mah aya ujian. Ilah ujian anak 11 bulan, ilah hari bulan anak kayak di akhirat mun sukses eta ge.
Bu neraka mah moal liburan Pak, disiksa aya oge. Jadi liburan urang mah ke di akhirat. Di dunia mah tempat ujianana 11 bulan kamari tah ku Allah dididik sabulan. Geuning urang mah pendidikan nu sabulan teh sukses. Buktina naon? Sawal kita ngedrop lagi. Ka masjidna kosong, tebih teuing Pak, ayeuna tanggal 18, tanggal 18 buat tebih teuing. Tanggal 1 we Pak. Malam takbir, Bapak Isya berjamaah teh Pak? Iya mah Isya iya mah malam takbir surat Isya berjamaah teu? Nah punten Bapak Ibu, abdi pa sok ngecek jalmi kunaon atuh nu itikaf uwihna teh geus magrib. Padahal mah tos imam magrib di masjid teh antosan sakedap Isya. Ameng da ketika anjeunna beberes Pak, beberes baju, lebetkeun kana tas, terus beberes tas bade dicanak deui teh, da eta teh sakedap deui teh da Isya. Namun anjeunna kaluar we di jalan geda geus Isya eta teh. Matak naon antosan Isya, geus Isya berjamaah silahkan uih bebas tuh. Geuning kamari mah paditungguan Isyana. Nah, ini malam takbir bebas. Ibu-ibu sami di kamari mah Isyana teh durcong, ayeuna mah dum. Kan malam takbir ibu teh ente tepat waktu malah diengke-engke sibuk nyieun kue. Engke tengah malamna sibuk nyieun opor, pek lebaran terjadi cenah kumaha gitu. Ngadamel opor terus ngalicin baju, tahajud mah henteu. Padahal kamari mah Pak, urang teh kamari mah Pak sahur. Ayeuna mah malam takbir teh henteu saum, digentos waktu eta teh ku tahajud, geuning bablas. Sok abdi mah heureuy panaros. Tah Bapak contoh misalna ayeuna teh tanggal sabaraha ayeuna? Syawal. 20. Tah dina 20 Bapak telat teu salat tahajud. Apakah bolong-bolong Bapak Ibu? Kan kamari mah henteu, Pak. Bapak aya nu bolong-bolong sahur teu? Atuh naon gawe kamari atuh, Pak? Banyak kudu diiming-iming ku dahareun ame hudang. Pan kamari mah pan Ramadan mah diiming-iming ku mamen, ku sahur jadi garugah. Menya ayeuna hayang gugah tengah malam kudu diiming-iming wae ku mamen. Pan urang teh pa ayeuna teh untuk menjadi sukses amalkeun nu kamari nu sae. Tah dina bulan Ramadan teh urang teh mengamalkan sahur. Ayeuna mah teu sahur gentos eta amalan teh teu emam tapi ku salat. Jadi urang teh pa kedah mah nu sukses mah teu kedah aya alarm deui. Da alarm diri ayeuna mah tos ngorejat langsung geuning ayeuna mah hese. Lihat Pak rumusna ieu mah aya sadisnya ieu mah aya wejangan ti ulama kieu nyaresna. Lamun aya jalmi hese tahajud Pak itu menunjukkan dosa loba teuing. Behani lamun urang hese gugah tengah malam gugahna di sepertiga malam temen hese-hese teuing itu menunjukkan bahwa dosa loba teuing sampai cahaya ilahi teh asup gitu Pak eta teh. Hese tembus kana hate eta teh loba teuing ngageblek Pak dosana jadi mereka teh asup Taroskeun Bapak-bapak, kamari mah Pak dike ya. Ya, bangun ya. Kan bade sahur kurejat hudang. Geuning ayeuna mah Pak dihudangkeun kalah ngamuk. Ya gugah kela atuh tuluh keneh kamari mah Pak teu ngomong kitu. Ya, aya mijeng nogol teh ngorejat mah gerapa. Banyak dikerah diiming-iming gitu. Larasna lihat hadisna, barang siapa yang tidak sholat malam semalam saja, maka telinga sudah dikencingi ku setan, Bapak. Eta teh sapenting Bapak Ibu ayeuna belang betong, geus lain dikencingi jadikeun sepiteng ka ku setanna oge. Taroskeun Pak. Berarti kamari pendidikan teh sukses satunya. Pertanyaan anak kieu ayeuna kumaha upami taun enjing teu ditepangkeun deui ku Allah kana Ramadan Pak. Ramadan nu ayeuna ternyata gagal. Da urang teh geuningan tidak berubah sikapna nu tadina awon janten leuwih sae ternyata tidak berubah. Saacan Ramadan kitu, saatos Ramadan ieu kitu teu aya perubahan, maka urang teh kalebet jalmi anu cilaka. Ngartos Pak. Nah, rarepeh kieu Pak. Bu, belang betong teh. Syawal atos, saum Syawal atos. Mudah-mudahan ya tahu pemis tahun Syawal atos kantun aya mulbit, teraskeun kana Senin Kemis. Syukur-syukur Daud meh baragang.
Pokoknya yuk orang bahas ieu salah satu ciri jalmi anu sukses bulan Ramadan mah menjadi para pemakmur masjid, Pak. Makmur mah lain rame hade, Pak, bisa salah paham. Makmur mah sanes rame. Makmur mah banyaknya kebaikan di eta masjid, ta eta makmur. Lamun rame mah nangaben, Pak. Urang nangaben ya di masjid ramekeun, rame, Pak. Tapi dilaknat ku Allah. Tapi ari makmur mah banyaknya nilai kebaikan di eta masjid, teh eta makmur masjid teh. Kartosnya siap. Orang lalawanan, Pak. Upami orang berbicara mengenai masjid, Pak. Masjid teh itu diambil dari kata sujudan. Sujudan teh diambil dari kata sajada yang artinya sujud atau meletakkan kepala di bawah dada nempel dina lantai, eta teh namina sujud. Lamun menunjukkan kata tempat pakai mim di depannya jadi masjid. Jadi masjid teh tempat untuk sujud atau tempat untuk sholat. Sami sapertos bahasa Arabna nulis kataba, kata perintahna uktub. Kata ing sedang, lamun dina bahasa Inggris mah namina teh continuous tense, itu berarti yaktubu. Kemudian bentuk lampau past tense kutiba dan bentuk kata tempatna maktab. Nah gitu atuh. Kemudian orang diajar bahasa Arabna darosa. Kemudian dia sedang belajar yadrisu. Kemudian tempat diajar madrasah gitu atuh. Calik jalasa, duduklah ijlis. Dia sedang duduk yajlisu. Itu kampilnya. Tempat diuk majlis. Kampil teh Bu. Bari pereumnya. Nya bari peureum diajarna gitu sare maksudnya punya. Tuh, Pak. Ieu ge sami janten masjid teh tempat untuk sujud atau tempat untuk sholat bagi laki-laki yang merasa dirinya muslim. Bapak siap lamun sholatna di imah Bapak disebut dengan solehah? Wihandi siap mendapatkan gelar solehah? Ibu siap gaduh caroge lamun jadi laki solehah? Berarti lamun si ayah teu aya uzur syar'i salatna di rumah siap disebut laki solehah. Siap ya? Siap? Kedah siap, Pak. Nah, make henteu lamun teu berarti ka masjid atuh. Tuh, harusnya. Tah, Pak, lamun eta pamegat salatna di rumah maka lalaki solehah. Siap? Saidan siap? Siap solehah maksudnya? Oh siap di masjid, siap ya? Nah itu Pak ya, janten upami di urang Pak, kunaon atuh Pak abdi teh meni galak-galak teuing atuh bab masjid teh Pak. Da kumargi Pak, upami jalmi ayeuna tara ka masjid, masyarakat bingungeun Pak. Bingungeun teh kieu, ieu teh jalmi teh muslim lain, bisi aya nu nyolatan ieu mah Pak teh. Nu nyolatan teh bingungeun, ieu teh muslim lain, di salatan da tara ka masjid. Teu di salatan da bisi muslim. Tapi lamun jalmi Pak senantiasa ka masjid, jangankan maot teu damang we Pak, da dilalengok segera. Ka mananya si Bapak Andri nya tes lami teu katingali, ternyata teh cek teh. Oh teu damang, lalengok yuk ditaroskeun teh. Andri kunaon? Ustad abi teh nyeri patuangan ieu teh bengkak patuangan tos 5 dinten. Oh nya atuh mamna ulah nu lada-lada teh enggal damangnya. Dilalengok Pak, pasien mamun didoakeun terbaik. Eta jalmi anu ka masjid Pak. Tapi lawan jalmi tara ka masjid diumumkeun innalillahi sugan geus lillah kumaha gitu Pak. Da karena teu uningan masyarakatna Pak. Tuh janten upami anu uningan Pak, pernah enggak Bapak bercita-cita dina otak ieu mah ngeureui lamun Bapak maot tah jenazah Bapak itu posisina aya di Masjid Agung. Pernah teu ngabayangkeun kitu orang-orang satasik itu ingin menyolatkan jenazah Bapak. Pengen tuh punya cita-cita gitu atau lempeng wae baik dipalidkeun ge ka Citanoi ya tapi pernah tuh punya cita-cita gitu Pak abi Pak punya cita-cita eta teh
Ya Allah, lamun abi maut, mudah-mudahan ieu mayit abi teh Pak aya di Masjid Agung, orang-orang hoyong nyolatan abi. Lamun abi Pak hoyong disolatan ke orang Tasikmalaya, berarti minimal Pak abi teh kudu terkenal satasik. Berarti terkenal ku naon? Nya lamun orang-orang hayang nyolatan mah terkenal ku bager Pak. Berarti abi teh kudu jadi orang terkenal dengan kebaikan, orang-orang rindu hayang nyolatan. Duh ya Allah, Ustaz Rahmat mautnya daya deui cenah nu kieu teh misalna teh Pak hayang nyolatan lah pertemuan terakhir didaroakeun Pak. Ayeuna Bapak hayang terkenal ka masjid ge tara nya moal dikenal atuh. Moal apa teu apaleun. Da lamun mah tidak terkena kewajiban bahwa eta masyarakat kudu nyolatan moal nyolatan Pak teu wawuheun. Tapi orang-orang masuk ke masjid Pak pasti haroyongeun nyolatan hayang nyolatan terakhir kali. Siapa jaga sholat 5 waktu ke masjid? Siapa? Semangat Pak? Rajin ke masjid jam 2 segera ya. Nah Pak, orang cobian lah, harus paham. Nah Pak, di Indonesia itu masjid jadi berubah, jadi ayat 3 tipe Pak. Malah mah ayat 5 serasa itu Pak, ayat masjid jami, ayat masjid agung, ayat masjid besar di rumah apanya. Kemudian ayat tajug, nu Bapak pernah hareureuy teh nepi ka asupana balong geuning baheula. Bapak ngalaman Pak? Tuh geus wae ngalaman kan. ABG mah sareng abi mah moal ngalaman Pak. Teu abi teh ngalaman di tajug. Anu tah berarti Bapak sekolah teh Pak teh. Anu di tajug pas saya tanya-tanya ke orang tua, "Pak, pernah salat di tajug? Pernah. Kumaha Pak? Pak eren-eren sepakat Pak?" Eta nepi ka ngagebros kana balong nya. Eta Pak imam nepi ka dibetot suku. Nah atuh kumaha atuh nya Pak ya? Terus kan Pak ngalaman Pak ngabetot suku imam teh Pak. Atawa di eta sampean imam geuna di diganjel ku panakol bedug nya. Dolim gede Pak teh. Kan kapungkur mah heureuyna teh kitu Pak nya. Ting walah marotan nepi ka ngagebros tah eta kai nu dina tajug ge. Tuh di urang mah Pak aya namina tajug. Di urang ge aya langgar namina teh kan aya surau gitu kan. Nah, padahal Pak teu aya kapungkurna mah eta teh atos we masjid Pak kapungkurna mah ngan di Indonesia anu berubah. Nah, naon atuh Pak masjid teh? Nah, masjid mah Ibu hiji bangunan anu biasana teh statusna teh tos diwakafkeun biasana teh Pak. Makana kan aya istilah orang maos Quran teh diwakaf. Tapi wakaf teh tina wakaf asal nama. Ai wakaf naon artina? Berhenti atau diam kan? Bacana di wakaf. Bismillahirrahmanirrahim. Wakaf. Lamun diwaso. Tapi hartana teh tos dicicingkeun, dipasikeun ka Allah. Itu namina masjid. Upami masjid jami yang biasa suka dipakai untuk Jumatan. Nah padahal mah Pak teu aya kata istilah jami dan masjid alit teh bisa dipakai Jumatan. Ngan di urang mah cenah kudu ieu mah teu meunang ya, tos we di masjid jami, nu ieu mah teu layak jadi Jumatan. Padahal mah teu aya mangga wae tiasa. Teras musola naon bedana musola sareng masjid? Hiji, musola mah teu aya tahiyatul musola. Anu kaduana musola mah statusna milik pribadi dan suatu saat boleh dijual. Bapak gaduh musola di bumi, imahna rek dijual jeung musolana teu? Bisi henteu Pak. Ustaz cenah abi teh bade ngical bumi cenah aya bumi icaleun Ustaz bisi minat. Naon wae Pak ningali spekna Pak. Ieu kamar tidur sakieu, kamar mandi sakieu, apa teh aya musola. Musola mah Ustaz cenah teu diicalnya. Kumaha apa tah? Atuh moal anu meuli Pak. Nah itu bedana teh. Kartosnya sip, lanjut ya, tos ka hartos mah. Nah, upami tos ka hartos, orang mulai muncul karena fungsi masjid. Nah, Bapak Ibu, fungsi masjid anu ku abi baca-baca mung aya 5, Pak. Inti nama saresna seueur kan, upami diringkas mah 5. Anu kahiji ya udah otomatis tempat kita salat menunaikan 5 waktu di masjid. Mung di urang mah Ibu, upami masjid teh tos isya teh sok peuting sok gelap nya diparoekan, kemudian dikunci. Wajar teh? Wajar. Da ieu kipas angin bisa laleungit, Pak. Amplifier laleungit. Padahal di hadis mah
Barang siapa masuk masjid maka dia aman. Barang siapa masuk rumah Abu Sofyan maka aman. Jadi masjid tempat yang aman. Nah, urang mah ayeuna asup ka masjid leungit senal. Pak aya ungkapan kieu, lamun urang suatu saat lebat ka masjid terus leungit senal, bersyukur eta senal leungit di masjid. Daripada eta senal teu pernah nincak masjid jeung itu, Pak. Tuh, Umar bin Khattab sami, Pak. Lamun Bapak ayeuna ka masjid kemudian kahujanan nepi ka gering, Pak, awak cek Umar bin Khattab mah bersyukur anjeun geuringna teh geuring badan, lain geuring hate. Lamun geuring hate mah bahaya cenah gitu. Geuring awak mah tinggal bobo insyaallah damang. Tapi lamun geuring hate mah hese di omeyanana, Pak. Tuh terus anu kaduana, Ibu, fungsi masjid teh siar Islam, wajahna umat Islam. Aya urang kumaha hafal ningali masjid? Kumuh. Anu kaduana WC hangseur. Tah padi urang teh. Kahiji punten, abdi ge pan teu nyalahkeun teuing ka DKM, ka pengurus masjid teu, tapi anu pipisna we tara dicebok eta teh, Pak. Komo anu di pome di dieu mah aya tempat pipisna teh berdiri. Eta teh sok kana temok, sementara cai kolocoran teh teu kana temok Pak eta teh. Eta teh sok nempel hangseur eta teh komo sadar jengkol mah eta teh. Jengkol jeung peuting mah hese diceblokna teh. Anu pipis teh luhur ka mana-mana. Tah eta, Pak, mata kedah pembersihan. Terus nu kaduana, Pak, abdi kapungkur ngupingkeun aya hiji ustad nyaros kieu. Lamun masjid hasil dari minta-minta moal barokah cenah, Pak. Lihat deui. Lamun aya hiji masjid berasal danana teh tina menta-menta, maka eta teh masjid teh moal barokah. Da menta-mentana ge pan teu kenging. Kata Rasulullah, orang yang minta-minta nanti di akhirat akan bertemu dengan Allah dalam posisi teu aya wajahan, Pak. Hilang kulit wajahna. Pan tercela minta-minta teh. Nah, ayeuna teh ustad kudu kumaha atuh? Dah infak, sedekah, kemudian dan ini zakat harus berfungsi secara optimal. Ameh ngabangun masjid teh heseueun, Pak. Tinggal di gereja tuh, Pak. Urang ambil contoh hiji lah, urang sebatkeun biasanya. Gereja Betel, Pak. Betel yang ada di yang di Citapen, anjeunna Pak tos malebar ka pengker, Pak. Taroskeun Bapak ka pendudukna. Itu sampai dia diiming-iming. Sok ek dijual sabaraha persen atuh. Kami dibeli tanahna cenah gitu, Pak. Nepi ka malebar terus ka pengker. Kunaon nu cepet-cepet teh ngabangun harebat ke gereja karena dia itu padanannya ageng. Setiap masuk ke gereja itu ada setorannya sampai 10%. Jadi terus ngabangun urang, Pak, di peta nu beureum we ngamuk atuh dah. Siap ngasupan kajian nu beureum teh. Tuh repehnya digitukeun mah. Ibu, upami ibu ngalebatan kenceleng anu beureum, eta kanggo abdi sanes? Bu, kanggo abdi sanes? Pak, abdi mah teu wawuh kuncina ge di mana nyimpenna. Baik ibu teh ibu kunaon teh can euy nyuhunkeun angsul cenah kumaha kitu ibu? Tuh, Pak. Eta teh pas sanes kanggo abdi, sanes kanggo DKM teu wawuheun, Pak. DKM mah pek bae mangga kanggo sampeureun urang jaga di akhirat, tapi urang mah ngarasa karugian wae ngasupkeun beureumnya. Jumatan teh pangagolosor we, lain macet. Kunaon macet di Bapak, Pak? Kunaon macet di Bapak? Bapana sare eta teh, Pak. Eta kenceleng cenah macet, rajin macet di Bapak cicing wae na. Alhamdulillah macet di Bapak apa kunaon? Sare gimana? Toel we eta kenceleng sodorkeun asupan teu aduh Bapak karunya. Pak, Bapak cinta dunia, Pak? Lihat nih, Pak, Bapak cinta dunia? Lamun Bapak cinta dunia titipkeun eta duit ke pesantren, titipkeun eta duit ke madrasah, titipkeun eta duit ke panti asuhan, titipkeun duit eta ka naon, Pak? Ka para penghafal Quran. Tah Bapak saking cinta dunia teh kudu kitu kudu nama, Pak. Ya Allah, abdi teh nyaah ieu kana duit saking nyaahna abdi mah hayang ieu duit teh kabawa tapak ku abdi nepi ka akhirat. Kitu nyaah kana duit mah, Pak. Ya Allah, abdi teh nyaah pisan kana duit abdi mah dititipkeun ya Allah ka Allah ame abdi kabawa deui ieu duit. Kitu atuh. Bangun masjid ame ieu duit teh kacanak deui ka akhirat, masjidna nepi ka akhirat. Siapa? Siap ayeuna sareng si ibu diskusi, siapna tabungan siepkeun. Bu siap? Ulah atuh, bisi teu bisa sare.
Ya, tuh geuningan berat tanya orang mah Pak cinta dunia berlebihan kayak orang bahasnya tinggalikeun. Enjing ibu bade ngabahas sejarah Palestina di Baitur Rahman. Bilih bade ngiring sonten A sampai Z Palestina mudah-mudahan tamat. Orang bahas sampai Yahudi yang ayeuna teh nu kumaha Pak. Kamari di Abu Bakar tersempat dibahas kumargi kaburu hujan tangke orang detilkeun Pak. Saha anu pendana terbesar anu merean duit ka Yahudi ayeuna teh Pak. Jeung anu meletus ayeuna teh gara-gara naon atuh? Insyaallah di Baitur Rahman kita akan kajian jam 4 sampai jam 7 maghrib. Siap Ibu? Siap ya? Diantar sumpingnya siap Pak? Siap Pak? Siap Pak? Siap Pak? Jam 7 atau jam 4 sampai jam 7 kita kajian 3 jam ya? Siapnya? Nah, uyan Bu, nu kadua Bu punten sedap. Abdi kapungkur sareng rencangan komunitas angkat Pak ka Jogja. 1 bis dan sengaja kami tidak menginap karena banyak ABG. Kami berangkat sore naik bis 1 bis bersama para ustadz yang lainnya. Ada Ustadz Amas, ada Ustadz Atep, Ustadz Yusuf. Waktu itu saya berangkat ke sana. Terus membawa di belakang ada Ahwat dan Ikhwan itu diajak kali itu Pak. Kemudian nyampe ke Jogja jam 11 dan kami itu pun berhenti di tempat berberhentian. Kemudian mandi semuanya jam 11 malam mandi. Melanjutkan ke perjalanan nyampe ke Joko Karian itu jam 2. Ketika jam 2 Pak nyampe masjid, ternyata kami sudah kehilangan tempat saf di depan dan di belakang sudah tidak ada. Kami pun kebagiannya hanya di atas, di lantai kedua. Jam 2 Pak tos aya di masjid masyarakat pinuh. Saking cintana ke masjid Pak, jam 2 malam bisa di masjid Pak. Dan kami ke sana itu bukan hari libur Pak, bukan. Tapi hari normal, komo lawan hari libur gitu aja. Jam 2 terus beres Pak, beres sholat subuh, kami mendengarkan ceramah Sukada kuliah subuh. Terus beres gitu, kami pengen tahu kenapa ini masjid bisa sukses. Karena kata dia, kami tidak pernah menyisakan uang DKM Pak, dinolkan setiap hari. Di urang mah lamun DKM duitna badag teh atoh. Berarti dia teh kahayang Pak teh. Diputar Pak, berapa persen karena pembangunan masjid, berapa persen karena operasional. Jadi Pak setiap orang-orang nu ka masjid teh betaheun. Anu Bapak ka masjid hoyong naon aya Pak. Hoyong bubur kacang disiapkeun, hoyong bubur ayam disiapkeun, hoyong soto, hoyong nasi uduk, kemudian nasi goreng pun ada. Kata Joko Karian, lamun Bapak Ibu sampai kehilangan apapun kami ganti, siap senal malah tuh bari kiceu Pak digantian lagi. Motor leungit ganti mobil, nu teu bisaeun mah ngaganti pamajikan leungit tah. Eta mah can bisaeun. Mata ulah sok ditinggalkeun bisi leungit Pak eta mah ya. Teu bisaeun Joko Karyana Pak, ya. Tacan wantuneun. Tapi bisa ditinggalkeun pek wae bisa kenangan ganti mah Pak. Ieu mah tacan wantuneun Pak. Sok nanaon terus nanya bagaimana cara pengelolaan Pak Masjid Joko Karyan sampai bisa pinuh teh itu bukan ngadadak Pak. Tapi masyarakat itu rasa memilikinya tinggi. Kenapa? Karena ada keagehan duitnya ngarasakeun dengan adanya ieu masjid, Pak. Jadi masyarakat ya cenah ibu, ieu aya santunan, ibu ieu aya santunan di masjid. Jadi jalmi teh ya Allah, geuning abdi teh merasakan nikmatna ku aya ieu masjid teh nya wajar. Jadi anjeunna teh rasa memilikinya tinggi, hayang berjamaah terus-terusan. Kartos, Pak. Lamun Bapak tacan tiasa nyumbang ke masjid atau minimal ulah nginjem duit teh atuh heula. Urang menginjem duit merlek aya dibayar ngamuk anehna teh. Kan aya kan DKM aya nama beda naon palit tara mere nginjem duit bari lagi lain tempat nginjem eta mah. Kudu nama urang teh ngasupan kana kencreng. Kartos, Pak. Tuh jadi wajahna tinggalikeun Pak masjid di urang atuh kedah masyarakat raya pinggir jalan teh. Di urang makan di pelosok, di gang. Tapi tinggalikeun tempat-tempat strategis pembenangna ku gereja Pak. Di pinggir jalan teh kan gereja sararae. Nu kapungkurna Bapak uningakan ka Pemika Tasikmalaya, arawonnya masjidnya gerejanya. Ayeuna mah teu aya nu awon Pak. Maraga sadayana cepat pertumbuhan kunaon? Karena merekanya fokus Pak. Tak urang ge kitu. Ya, siap Ibu. Tajanten karpet anu bararau teh Pak, sok atuh Pak semprot ieu mah. Rajan sujud lila, bau suku. Kunaon seuri Pak? Tuh laras.
Lajen si bapak tah sujud liwat tak epet sujud liwat asukan teh kadawa pingsan bau teh apa teh bau hapek kemudian pak karpet teas ieu teh pada nyeri atuh tapi lamun karpetna jiga 21 jigana betah we nya 21 tuh pat tebal sakieu Pak ya Allah gugulingan ge nikmatnya kiihan we ku budak Pak ningali panyamannya abi kapungkur kantos Pak ya Allah ieu dikerjakan tah duh ya Allah meuni nikmat ya karpet bapak ge lamun suatu saat itikaf dina karpet nu kitu nyaman moal Pak nyaman diuk anteng dipake sare ge tibra Pak ujung-ujung mah sarare we Pak mah itu itikaf tuh Bapak Ibu ternyata dibuat itu Pak terus sound iya Pak soundna ge mikna sarare. Jadi ketika mau ada yang ceramah teh Pak, misalnya ceramah jam 4, jam 2 teh geus siapkeun lightingna geus disiapkeun Pak. Nu tarina wajahna ge teu kasep Pak, kasolat jadi sakasep atuh. Lah aya urang nu kasep jadi cakueum atuh deui teh. Punten Pak, you know cakueum. Nya punya pan kedanem Pak, ya ceramahna sona saya. Jadi ketika dia mau di-share ke YouTube ge itu pede Pak suaran tenak saya tegerebeg-gerebeg urang mah tuh si Aman ieu kan ngecutna ku HP ya WA paeh deui geura kepotong Pak batur makan ku handycam tos sararae jadi layak dijual teh ustadna pada sararae jadi ketika dijual teh Pak karena YouTube terus dapat keuntungan tina YouTube lain jual beli nya imanya punten ku YouTube teh Pak di Pasian Artos karena ieu banyak peminatna ketek dapat keuntungan keur saha Pak keur masjid tuh jadi sinergi Pak. Orang kumaha ustad ceramah grebeg diomekeun beak deui grebeg diomeanana. Jadi itu maksimal. Itu Pak. Tah ieu namina masjid, namina siar Pak ieu teh. Terus nu katiluna yaitu masjid teh adalah tempat kegiatan keilmuan atas pastinya. Kan ayeuna ge pangaosan di masjid kan pusat kajian. Kan urang mah masih terbatas banyak. Hanya subuh sareng sorenya biasa namanya alhamdulillah iman tos aya wenginya jadi subuh wengi sontennya tah kalau di sana Pak 24 jam jadi tiap jam 8 ada kajian nanti jam 10 ada kajian udah duhur ada kajian udah sore ada kajian. Terus muter Pak geus teu mikiran kana mayar ustad Pak geus aya porsi-porsina nikmat tahun kitu punya urang mah ustad abdi hayang dapat puntennya da masjid mah kedah dimodalan Pak di modalan, kada di modalan. Upami hoyong ieu mantep mah kada di modalan. Modalan kunaon? Ya ku urang modalan. Ieu karpetna sareungit. Ustad atau arabi kudu kumaha cek ibu-ibu teh? Ibu juga bisa kok. Tuh ngepel ituna dipel setiap mau Jumatan. Bapak-bapak teh kan nyaman kan Jumatan teh. Ieu karpet terus bersih, jendela terus bersih, tiasa kok. Jadi ngariung, ulah ku bapak-bapak Pak bisa aya alasan kena Jumatanna bisa sare. Bapak kunaon sareng Jumatan capek teuing bersih masjid teh bisa gitu Pak. Siap Ibu. Tuh nu kaopatna yaitu tah ieu nu teu acan maksimal mah Pak di urang. Yaitu masjid teh teu acan janten pusat Pak peradaban. Kapungkur mah pada zaman Rasul mah tempat latihan, tempat menyiapkan pasukan, tempat nawan. Wah, beureun urang mah rame nu dipake nu kitu mah Pak. Di tadidinya we pana teras, aya nu bela diri we geura Pak, beureun teu ngamuk mah. Jadi orang makan masih kena tabu bahwa masjid mah keur salat hungkul gitu kan ya. Padahal mah Rasulullah sadaya taktik perang dirinya pada diajarkeun anak. Terakhir yaitu kalimat mah berarti fungsi masjid teh untuk pertemuan umat Islam. Kahade Pak, Bapak ulah sok ngomongkeun macam-macam. Cenah aya nu namu cenah ngobrolna ulah di dia di masjid we ya. Naon gitu bisa kadengeun ku pamajikan di dieu ulah palan gitu. Masjid mah teu layak ngomong kana itu Pak. Pribadi mah teu kenging atos ieu mah untuk kepentingan umat Islam kudu kumaha dakwah ka depannya kemudian ieu digital kedah kumaha ieu tos kitu Pak kudu kumaha dakwah yang terbaik teh sekarang mah dipikirkeun di masjid kartos juga nih Pak Ibu siap lanjut ya tah urang bahas euna tuh hadis dalilna surat 72 surat balad ibu ya surat jin Surat Jin ayat berapa Bu? Ayat 18. Sesungguhnya masjid-masjid itu hanyalah kepunyaan Allah. Tuh, dan janganlah engkau menyembah selain Allah.
Tapi sembahlah Allah di jero masjid eta mah. Jadi teu layak ngomongkeun nu macam-macam, ieu mah khusus keur menyembah ka Allah. Kartos banyak, lanjut ya. Nah, orang cerita Pak, kisah, orang cerita sejarah masjid. Bapak Ibu, ari Ka'bah dibangunna ku Nabi Adam atau ku Nabi Ibrahim? Handi, ai Ka'bah teh dibangunna ku Nabi Ibrahim atau ku Nabi Adam? Handi, ari Ka'bah teh dibangunna ku Nabi Adam atau ku Nabi Ibrahim? Ku Allah. Siapa? Ai Nabi Ibrahim teh orang Mekah, orang Madinah. Bu, orang Palestina, orang Mekah, orang Irak. Ari hijrahna teh ke Palestina atau ke Mekah? Ke Mesir. Liar tuh Pak. Ada liar. Da Bapak nak fokus we ka dinya atuh dah. Pak, Ka'bah itu diciptakeunana ku Allah. Nabi Ibrahim mah teu nyieun Ka'bah, teu ngabangun Ka'bah, Pak. Tuh dalilna. Quran surat katilu ayatna 80 genep. Sesungguhnya rumah ibadah pertama yang dibangun untuk manusia adalah Baitullah yang ada di Bakkah yang diberkahi. Nah Pak, kapungkur Mekah teh namina Bakkah. Sanes Mekah Pak, Bakkah. Nah ayeuna kunaon jadi Mekah? Itu Pak beda dari pengucapan. Dalam ilmu bahasa itu huruf-huruf yang keluar dari bibir itu kadang-kadang suka tertukar. Huruf dari bibir teh disebutnya dalam bahasa Latin mah namina labian. Huruf dina labian teh aya 3, B, mim, wau. Urang sok nyingkatna BMW. Nah, B, mim, wau teh kadang-kadang masuk tertukar pengucapanna. Contoh, nangka Belanda, nangka Walanda. Kartos Bu. Kemudian basuh jadi wawasuh. Mana teh patina basuh. Bahana jadi wahana. Baskom jadi henteu ibu eta mah ya. Meskipun urang pangyanakeun waskom tetep jadi baskomnya. Ka ieu ge sok tertukar Pak. Jadi Bakkah ku kupinganana jadi Mekah jadi nepi ka ayeuna Mekah padahal na Quran mah Bakkah mubarakah Mekah anu diberkahi dan menjadi petunjuk bagi sadaya manusia. Tuh, upami ningali ieu mah Pak nu ngabangun Ka'bah saha? Allah sanes manusia karena kata kerjanya pasif Pak ya teh. Sesungguhnya rumah ibadah pertama yang dibangun untuk manusia, berarti bukan manusia. Namun dibangun oleh manusia, bisa Nabi Adam atau bisa Nabi Ibrahim. Nah kita akan buktikan apakah Nabi Adam itu membangun Ka'bah? Tidak Pak, saya coba baca sejarah. Nabi Adam diturunkan oleh Allah itu di daerah India. Sementara istrinya Hawa itu diturunkan di Jeddah Mekah. Terus aya Pak Mekah nage. Kemudian Nabi Adam berjalan, udah lama Pak, bertemulah dengan Hawa di Mekah. Pas kata Nabi Adam, cenah aya istri. Kemudian cek istrina ge, asa aya lalaki, saling mendekat, bahasa Arabna arofa, saling kenal, ta'aruf, berjalan ke tempat yang lebih tinggi disebut dengan nama arofah. Tadinya Pak. Terus aya Ka'bahna. Kemudian Nabi Ibrahim ge terus aya Pak, Ka'bah mah, yuk orang buka heula Qur'anna. Di dia kami sengaja tidak dicantumkan Quran surat kedua Pak, yuk dibuka dulu Pak. Quran surat kedua ayatnya 127 Pak. Quran surat 2 Al-Baqarah ayatnya hiji 27 ayat wa id yarfa'u ayat
Terus Ibrahima qawaida ya. Dan ingatlah ketika Allah memerintahkan Nabi Ibrahim untuk meninggikan Ka'bah bersama Ismail. Ayah. Kemudian mereka berdoa, ya Allah terimalah amal ibadah kami ayahnya. Nah, Pak lihat ayana. Dan ingatlah ketika Allah memerintahkan Nabi Ibrahim untuk meninggikan Ka'bah. Kalau meninggikan ayat tuh. Nah, berarti Ibrahim ngadamal tuh. Henteu Pak, tos aya Ka'bahna. Ngan ku Ibrahim di jangkungan, beki jangkung, beki teka tepi. Maka Ibrahim membuat satu pijakan bahasa Arabna makom, ditincak ku Ibrahim. Jadi makom Ibrahim. Di urang mah makom teh jadi makam anehna teh. Sanes Pak, eta teh tempat pijakan dampal sampean Pak. Dampal sampean Ibrahim karena ieu Ka'bah beuki luhur, teteanan urang mah tangga Pak teh. Nah, nu kadua Bu, apa bahwa bukti bahwa Nabi Ibrahim teu ngadamal Ka'bah? Pak, halo. Bukti bahwa Nabi Ibrahimna teu ngadamal Ka'bah Pak. Sok nu tiasa euih. Di mana Pak? Bulan. Nah, nganterkan Siti Hajar Pak kemana? Ari Siti Hajar orang Palestina, orang Mekah. Pak, ari Siti Hajar teh orang Mekah, orang Palestina, orang Mesir, Pak. Ari Siti Sarah, orang Palestina, orang Mekah, orang Irak, orang Irak Pak. Nah Pak, ketika Hajar dicanak ku Ibrahim ke daerah Mekah, ai Ibrahim apalun Mekah teh asal usulna? Henteu Pak, apaan acan? Ibrahim teh orang Irak, hijrahna teh Pak ke mana? Ke Mesir. Ke Mesir di pasien istri Hajar. Cana ke mana? Ke Palestina. Di Palestina berdua istri teh nikah we hiji deui jadi dua. Tah dinu istri kedua gaduh putra. Pas gaduh putra istri pertama cemburu. Maka cek istri pertama teh ya Allah, apaan Ibrahim teh suami abi. Nah, kalau kedua wae turun perintah. Pas turun perintah, hei Ibrahim eta bawa ta istri jeung anakna ka lembah Tanus, dicanaklah ku Ibrahim teh. Apaleun teh Mekah? Henteu. Terus kieu nyaros teh, ya Allah, sesungguhnya aku telah menempatkan sebagian dari keturunanku di lembah Tanus yang teu aya nanaon-nanaon sama sekali, eta tanaman geus terjadi di dekat rumah engkau. Geus aya can? Nya berarti Ibrahim pas ka Mekah ge tos aya. Kayak ku Ibrahim ditinggikeun. Kunaon ditinggikeun? Karena ieu Ka'bah pernah hancur dulunya, Pak. Ketika banjir hebatnya Nabi Nuh. Ketika banjir hebat Nabi Nuh itu setinggi Everest, Pak, ka Bogor mah. Kebayang teh, Pak, setinggi gunung Everest. Gunung di Indonesia itu paling tinggi itu 8 ribuan, Pak. Tuh, Jaya Wijaya, Kartens Piramid. Eta teh Pak teu acan aya nanaonan dibanding Everest. Tah ieu mah Pak banjirna teh sagunung Everest tenggelam semua dunia teh Pak. Tersisa kehidupan teh nu aya dina parahu. Tah ketika eta banjir hebat, maka Ka'bah pun ikut hancur. Di zaman Ibrahim tersisa pondasi-pondasina. Allah memerintahkan lagi Ibrahim teh eta pondasi taekeun deui. Jadi Ibrahim mah naekeun ngabangun bukan mendirikan. Kahartos Pak. Tah tos kitu we Abu Dzar naros ka Rasulullah. Ya Rasulullah, masjid naon atuh nu pertama kali dibangun teh? Masjidil Haram. Nu kaduana Rasulullah, Masjidil Aqsa. Berapa jarak di antara kedua masjid ieu? 40 tahun. Tah, Nabi naros aya nu ngadamel Masjidil Haram? Nu ngadamel Masjidil Haram sa? Nabi Ibrahim, Pak. Anu ngadamal Masjid Aqsa. Nah, itu jadi repeh teh. Nabi Yakub. Jarak di antara keduanya teh 40 tahun. Tangke pembangunan hebat nama ku Nabi Sulaiman, tapi cikal bakal nama tak ku eta, Pak. Kartos teh, Bu? Ibu kartos? Naon Ibu? Tuluh ya?
Nah, Ibu wehana ikeun awal. Nah, Pak, jarakna teh 40 tahun. Kartos. Ya. Tuh, ayahnya. Abu Dzar bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, masjid naon pertama kali dibangun di dunia?" Masjidil Haram. Kemudian Rasulullah, Aqsa. Berapa jarak di antara keduanya? 40 tahun. Ayahnya, siap lanjut, Pak. Tuh. Atas, Pak. Tuh. Ayeuna mah ieu tentang naon ieu? Tentang keutamaan rasa. Salat di Masjidil Haram maka pahalana seberapa? 100.000 pahala. Nu kadua, salat di Masjid Aqsa 1.000 pahala. Di Masjid Nabawi 1.000, di Aqsa 500. Bapak sholat 5 poe atau Bapak sholat 5 kali berapa, Pak? 5 kali 100.000 berarti 100.000 kalikan 10 poe 5 juta. Balik ke Tasikmalaya teh sholat loba teuing deposito tuh, Pak. Nah enak ya, Pak. Ketika Rasulullah, Pak, di Mekah, maka Rasulullah hijrah ke Madinah, Pak. Can ngadamel masjid, Pak, tak can. Cuma 2 eta masjid. Maka ketika Rasulullah ke Madinah, di tengah perjalanan, maka lungsur ayat tentang bab Jumatan. Berarti Jumatan mah periode Madinah. Kemudian Rasul ngadamel Masjid Solondoy, Masjid Al-Qadarna. Masjid naon, Bu? Masjid Kuba. Kemudian orang munafik, Pak, ingin menyaingi, ingin menandingi supaya umat Islam pecah. Ngadamel Masjid Diror. Maka lungsur ayat, ya Muhammad, ya umat Islam, pepeje anjeun teu meunang salat di jero eta Masjid Diror selama-lamanya. Tapi salatlah di masjid anu dibangun atas dasar ketakwaan. Eta masjid teh di dalamna aya orang-orang yang ingin menyucikan dirinya, sok salat dirinya. Teu meunang salat di Masjid Diror karena eta masjid didirikan lagi ku orang munafik anu baheula anjeunna hayang ngancurkeun umat Islam. Ayatna Quran buat teh. Quran surat ke-8 ayatna 107 108. Surat At-Taubah, Pak. Nah, Bu, ketika Rasulullah tos salat dirinya, maka dikantunkeun Pak ieu masjid teh. Da kapung urang masjid biasa, hanya sementara. Nyampe ke Madinah, Ibu, maka Rasulullah pun salat di Masjid Bani Salamah. Pernah nguping, Pak, ya? Tak Masjid Bani Salamah pernah nguping. Nah, salat di Masjid Bani Salamah, maka kiblatna masih ngiblat ka Al-Aqsa. 16 bulan, Pak. Kebayang teh, Pak? Berarti Bapak teh kenapa harus ada perhatian khusus ke Palestina? Karena itu kiblat kita dulunya, Pak. Kiblat umat Islam pertama 16 bulan, Bapak Ibu, kita ngadap kadenya teh. Ngan Rasul alimeun, Pak. Ya Allah, abi mah hayang boga sorangan karena kiblat eta teh kiblatnya 3 agama. Yahudi kadinya, Kristen ge kadinya. Cek Rasul alim, ya Allah, abi mah hayang kudu nyalira. Setiap beres salat melong ka langit. Setiap beres salat melong ka langit. Terus gitu, Pak, selama 16 bulan. Ketika dina poe atau dina pas salat subuh, rakaat kedua, maka lungsur ayat Al-Baqarah hiji 44 tentang pemindahan kiblat. Dina rakaat kedua apa teh? Dina salat subuh, maka dirinya Rasul mindahkeun wajahna anu awalna maaf, misalnya ke timur, maka Rasul ngageser jadi ke barat. Tadi dirinya teh, Pak, maka masjid eta berubah nama menjadi Masjid Kiblatain. Tah namina teh kapungkur mah Masjid Bani Salamah. Kartos, Pak. Ada orang Yahudi jeung orang Kristen apaleun ieu pemindahan kiblat teh? Apaleun, Pak, geunyeuleng sa Madinah. Rasul pindah kiblat, apaleun, Pak, umat Islam terangon, guyur ke masyarakat di dinya pemisahan kiblat tos masing-masing, Pak. Nah, kemudian cek Rasul teh para sahabat, urang ngadamel masjid ya, ngadamel Pak, cek para sahabat teh. Mangga Rasul hayu atuh. Rasul teh, Pak, naik onta milarian tempat yang cocok untuk pembuatan masjid. Ketika naik
naik kota maka onta eta teh mung maju Pak. Cicing ontana mung maju Pak. Ketika mung maju maka kata Rasulullah para sahabat tah ontana ge cenah mung maju geus di dieu lah urang nyeun masjid teh ngadamel we masjid padinya teh nanya ari ieu tanah nu saha milik anak yatim 2 orang Suhail dan Sahal. Maka kata Rasulullah Suhail eta tanah dipeserah ku abi moal ya baginda aku akan berikan hibah ke anjeun sok angge we. Kata Rasul lah moal dibeli we. Lawan bapak gitu kumaha Pak? Orang alhamdulillah tidak Pak. Rasul mah moal dibeli ku kami itu. Akhirnya terjadilah jual beli Pak. Terus dibeli ku Rasulullah, maka Rasul dirinya mulai peletakan batu pertama bahwa ia akan didirikan sebuah masjid namina Masjid Nabawi. Kartos Ibu, coba urutkan nubi abi ngobrol. Tapi Ibu sehat. Ibu nu kahiji masjid naon Bu? Haram. Nu kadua Aqsa. Nah mau. Nu kahiji masjid Haram, nu kadua Aqsa, terus Kuba, terus nu di norma eta mah munafik eta mah. Masjid Abu Salamah berubah nama jadi Kiblatain terus Nabawi. Nah, itulah urutan pembangunan masjid di zaman para rasul. Atos Pak. Eta asal usul masjid mah. Tah, enak orang lihat Pak. Tah, Bu, iya gambarna. Kabita apanya? Inilah Masjid Kuba. Mudah-mudahan suatu saat orang tadi ya Pak. Belum ya katanya belum dibuka ya. Arab Saudi belum kan ya? Belum ya. Karena masih terkendala, terhambat oleh adanya corona ya. Yang keduanya ini Pak. Ini kiblatain tuh Bu. Sampai sekarang kiblatnya 2. Tapi yang dipakai mah 1. Tapi si di jerona aya keneh bekas dulu Rasul menghadap ke Palestina. Resepnya banyak. Nah ini Pak, magnetnya kuat Ibu ya mah. Meskipun Ibu gaduh artos, sabar hage, geus pernah ka dieu, hayang we ka dieu. Hayang we ka dieu Pak teras-terasan. Teras apanya? Sepakat Pak? Ngadoa ka Allah, ya Allah, abi teh rindu Madinah, tinggal ka Cipedes. Di ditu aya Pak, rindu Madinah ya. Sepakat Pak? Pani orang ayahnya Pak punten serapnya da Facebook mah pinter Pak 10 tahun yang dulu ge itu bisa muncul deui karena bisa jadi ria ibadah mah sumputkeun Pak ngan ibadah gede ria mah haji Pak gede ria na teh kunaon Pak karena jaminan bagi orang yang ibadah haji lamun sukses mah yaitu surga setan teu ridoeun Pak diganggu pisan. Urang teh sumputkeun simpenna Facebook, ku Facebook teh pada dimunculkeun 10 tahun yang akan datang. Ibu teh langsung kieu rindu Madinah. Ku abi di komen di handap talon ibu kigituan, tinggal ka Cipedes gitu Bu eta teh. Bu upami ibu ayeuna merasa rindu ka Madinah, rindu ka Mekah, kunaon ku ditulisna Facebook atuh. Nah sujud Pak ngomong ka Allahna. Ya Allah berangkatkan lagi ya Allah aku ke sana dan aku rindu ya Allah jadikanlah aku tamumu ya Allah itu teu kudu nulisna Facebook nulisna Facebook ame naon meh batur apaleun urang teh pernah kadinya kade bahaya kahartos Ibu Bu kunaon cenah upami Ibu geus ibadah haji atau umroh eta foto sok disimpen ruang tamu ya seueur toke bae pek mangga eta mah da eta cenah toke sok sieun ku wajah si ayah pek wae teu naon eta mah. Harus Ibu. Lanjut ya. Tuh. Tah ayeuna urang mulai Pak. Karena masjidna tos aya ayeuna Pak. Kantun naon? Kantun makmurkeun beres Pak. Tuh ayeuna urang cobian. Lihat Bu karakterna nu jadi para pemakmur masjid Pak. Innama ya'muru masajidallah terus
Man amana billahi wabil yaumil akhir ayatnya. Siap. Lihat Bu, inama itu dalam bahasa Arab disebut dengan adatul hasr. Kata yang menunjukkan hanya ke itu gitu Pak. Sebut nanti kata khusus atau hanya orang-orang eta wungkul gitu Pak tuh. Sahanu eta wungkul teh orang-orang yang beriman kepada Allah dan percaya karena ayana hari akhir. Nu bakal kumaha? Nu bakal jadi para pemakmur masjid. Jadi lamun Bapak ayeuna berat keneh ka masjid mah Pak, dipertanyakeun iman ka Allahna, dipertanyakeun iman kana hari akhirna. Komo Bapak mah nepi ka ngabenci ka masjid mah eta mah meureun tos teu aya imanna ge. Da anu beriman ka Allah, beriman kana hari akhir mah bakal jadi pemakmur masjid Pak. Jadi anu belang betong teh Pak, punten bisa lamun ningali ayat ieu mah can jadi Pak teh. Pada ini hanya orang-orang yang berimanlah dan beriman kepada hari akhir, mereka itu akan menjadi para pemakmur masjid. Hari pemakmur masjid salah satu kegiatan naon? Nya berjamaah. Berarti orang ayeuna tara ka masjid teh berarti dipertanyakeun, gitu aja Pak. Nya keun pa nya. Pak punten pisan. Erdogan kieu nyarios apa? Lamun sampai ke Aqsa lepas Pak, maka jangan salahkan lamun Madinah lepas. Lamun Madinah lepas, maka jangan salahkan Mekah pun lepas. Dan ketika Mekah lepas, maka kalian mau ibadah haji ke mana? Dipersulit Pak. Kan orang-orang yang sekarang ke Aqsa dipersulit Pak. Hoyong ibadah teh nyaman, didor wae Pak. Tapi lawan urang ayeuna eta Aqsona aman, eta Aqsona nyaman, bener urang nikmat atau ibadah Pak. Kata orang Yahudi pun berkata lagi, kami akan takut ke umat Islam apabila umat Islam sholat subuhna sudah seperti sholat Jumat, kakara kami gentar. Hari-hari orang kumaha Pak? Alhamdulillahnya masih 5 pinuhnya. Alhamdulillah. Tapi lihat Pak yang lainnya. Nu di masjid kan subuh makan dengan aki-aki, we kabeh Pak. Kudu nama naon? Ahi-ahi. Ari bamudana ka mana? Sare. Urang ayeuna rek ngalawan musuh anu bersenjata kumaha Pak? Ngalawan diri sendiri wae teu bisa. Ta ieu PR ageung teh Pak. Ari nu ngamakmurkeun masjid mah salah satuna naon? Ka masjid. Ada orang kaya we gandeng serbu Israel, kemudian demo, efek ka masjid dara atuh teu ari-ari Pak. Efek teh bari nginum teh cenah di aqua di. Demo dipercaya teh aqua. Pak, demo jeung mere aqua ka Bapak nepi mana Pak? Ka Palestina. Lihat deui Pak. Bapak ayeuna demo dibere cai aqua, tah nu nepi ka Palestina nu mana Pak? Ya nu nepi mah aqua atuh Pak. Bapak demo di Indonesia paling ge Bapak teh ngademo na teh ka kedubes gitu kan. Tapi lamun Bapak nginum aqua nepi ka Palestina Pak, karena dana dari pembelian itu keuntunganna bakal disumbangkeun ke Israel Zionis untuk ngebantai umat Islam yang ada di sana. Nepi eta tuh Pak. Berarti dibunuhna ku saha Pak? Sing tarik atuh. Nya aya nu nginum eta saha? Tuh geuningan apanya urang jigan we demo justru urang teh ngabunuh oge meureun. Siap Ibu digentos? Kucai ledeng. Nya apanya tuh geuningan keung nya. Tah ayeuna teh Pak, jadi ngamakmurkeun masjid mah salah satuna kunaon? Ka masjid. Siap Pak? Siapa? Siap Bapak salat di masjid? Siap jam 2 sholat ke masjid? Can waktuna Pak? Can waktuna. Ke subuh jam 4:30 Pak. Jam 2 mah can waktuna sholatna naon di bumi heula eta mah ya. Terus hiji tuh. Kata Rasulullah, tempat yang paling dicintai Allah adalah masjid dan tempat yang paling dibenci adalah pasar. Wihani, tempat yang paling dicintai oleh Allah
masjid. Dan tempat yang paling dibenci adalah pasar. Pasar kabagi tilu. Aya pasar tradisional Cikurubuk, nu kaduana pasar rel, itu kan pasar tradisional. Pasar Pancasila itu pasar tradisional. Nu kaduana adalah pasar modern. AP, Jogja, Transmart. Dan ada yang paling bahaya adalah pasar online. Ibu lalu sudah browsing, sudah scroll ke Shopee, Lazada, beli-beli, Bukalapak, naon deui patan aya? Kaskus, Tokped, maka kita akan berlama-lama dinya. Padahal kata Allah, eta teh tempat yang paling dibenci oleh Allah. Karena orang antengnya, weh anteng. Tapi ibu teh pernah anteng cicing di masjid punya. Ayeuna geus 60 jam yang bubar. Pet, jam 6:30. Ibu lamun aku abdi sampai jam 10 kan ibu protes mah. Ustaz tamatkeun we sampai jam 3 kitu teh Bu. Mun teh hujan badag mah di luar teh Bu teh. Tuh, urang mah Pak dina pengajian mah geus diuk teu para ruguh, geus nyang hunyar. Tapi ibu karena Shopee mah kan betahnya. Pak, karena didinya aya hiji setan namina jalanbur atau nabur namina teh Pak. Jadi setan spesialisasi penggoda jalmi sina royal kana balanjaan. Anu pagawe mah anu produsen mah penjual mah sina nipu Pak. Upami pembeli mah sina berpoya-poya. Namina teh setan teh jak nabur atau jalanbur dina fikih mah teh. Jadi kieu lamun anu ngajual mah dialus-alus kana barang mah butut gitu Pak. Tah anu meuli mah sina terus meuli. Makanya ada penelitian lamun orang ke pasar atau napi ka mall itu posisi badan kudu wareg dina eta Pak dina penelitian mah. Kunaon lamun orang keur lapar mah sagala dibeli. Tah suatu saat mun ngajar ka kota mending sina wareg di imah. Jadi pas kali itu teh jalan-jalan teh hungkul dahar teu geus dahar di imah. Terus Pak, terus lamun orang bade ka pasar, lamun teu dicatet mah bener Pak. Catet sagalana. Meuli ieu catet lah. Da soalna mah bener Bu. Ada penelitiannya. Terus yang kedua, tempat yang paling dibenci oleh Allah teh adalah WC. Di urang mah der Pak nyaranyi di dinya teh deui. Nyari inspirasi ngomongna teh. Iya Pak nepi ka nyetel YouTube. Nu paling parah naon nyetel YouTube kajian Islam cuma nang WC. Kumaha gitu? Da kenging Pak. Urang lamun eueuh hajat sama sekali teu meunang ka WC Pak. Di urang makan WC dipakai musik, diindah-indah teu kenging ibu eta teh. Urang makan nyaman, nyari inspirasi, cenah bari udud di panya. Sepakat Pak? Eta nu udud di mah batara udud Pak. Tah kan urang lebih kan lama teu kenging Bu, upami teu aya keperluan mah aos tutupan ya. Tuh, teras. Nah, iya Bu, jaminan dari Allah, barang siapa yang membangun masjid atas dasar teh mengharap wajah Allah, Pak. Berarti ikhlas itu ya. Maka kata Allah, kami akan bangunkan mereka itu adalah istana di surga. Nah, iya Pak keutamaan yen masjid teh. Tapi niatna naon? Ikhlas. Tapi lamun niatna hayang ka alam berbangga-bangga tah hadisna. Tanda-tanda kiamat adalah ketika orang sudah berbangga-bangga nyieun masjid. Pak Haji, Anda mau masjid atuh lah can lah. Ih, Pak Haji tuh tetangga asal di bawah Pak Haji duit mah nya Pak Haji eleh atuh. Kumaha cek ieu ngomongna? Bener eta teh, bener. Ku aing urang bangun atuh tah. Karena dia niatna ge lain kan Allah, tapi gengsi gede-gedean tah ieu anu tanda-tanda kiamat mah. Di urang ge aya, da urang ge bisa nyieun masjid atuh hayang urang ge, tapi niatna hayang ka alam ka hade Pak. Da kedah makmur, urang culeos mah anggar we moal aya pahala. Lihat Pak ieu ieu. Lamun aya hiji masjid kemudian terus diwakafkeun, terus makmur masjid eta Pak, maka berapa juta orang anu eta salat di masjid eta Pak. Setiap ada orang yang sholat di masjid eta, maka ngalir pahalana ka manehna sampai hari kiamat.
Dipakai Jumatan, berapa ribu orang yang sholat di sini, maka ngalir ka manehna. Tah eta lamun ikhlas teh ngeunahna boga masjid teh, Pak. Maka orang bari ngawakafkeun teh Bu, kedah nu strategis. Ustaz cenah abdi hayang wakaf ka Ustaz di mana Papua atuh nyilakakeun atuh panu kitu mah. Ku ibu bapak jual heula tanahna beulikeun di Tasikmalaya. Lain mah Ustaz cenah aya tuh di itu cenah Papua. Coba ku Ustaz ukur mana Gunung Jayawijaya cenah. Atuh Pak ulah nyilakakeun Pak tuh. Teras Bu, ieu adab-adabna ayeuna, tak ieu keutamaan heula. Terjemahkeun ulah. Tah atas pinter ieu nya. Bu, terjemahkan ulah. Terjemahkan banyak. Ada 7 golongan orang yang akan dinaungi oleh Allah nanti di padang mahsyar. Dan teu aya naungan kecuali naungan Allah. Pada waktu itu Pak gersang luar biasa. Syekh Utsaimin berkata, menunggu kita di sana itu di waktu penghisaban teh 50.000 tahun. Masa menunggu teh dina pas dibangkitkeun teh Pak. Nah aya jalmi nanti aya anu banjir keringat samumuncangan, aya anu satuur, aya anu sapusar, aya anu sadada, dan ada orang yang banjir keringat oleh dia akan tenggelam oleh keringatnya sendiri. Ada orang yang berjalan pakai kaki, pakai pantat, pakai tangan, pakai kepala, wallahu alam eta mah tergantung amal ibadah di dunia. Tapi aya 7 golongan jalmi mah bakal diiuh-iuh ku Allah dina waktu eta ka stres. Siapa nu kahijina? Pemimpin anu adil. Aya Imam Adil nomor 1. Nah, anu kaduana yaitu pemuda-pemudi atau seseorang yang hidupna tumbuh kembang dipakai ibadah. Jadi ieu teh jalmi teh teu disia-siakeun Pak. Jadi teu mulai leutik nepi ka gede teh dipakai ibadah teras-terasan. Bahasana ge pemuda, bapak mah remako. Teu masuk Pak. Pemuda tuh maksimal usiana 40 tahun. Teh eta pemuda. Bapak sariji 60 mah lansia. Ngan orang bapak kapungkur dipakai ibadah tagih ke Allah. Nu katiluna yaitu pemuda-pemudi atau seseorang yang hatinya selalu terkait ke masjid. Tuh. Nomor 3. Nomor 4 yaitu bersatu karena Allah, berpisah pun karena Allah. Anu kalimana atau itu urutannya anu kalimana seseorang yang diajak berzina oleh perempuan yang kaya raya dan cantik namun dia menolak, bukan karena dia gay, bukan karena dia apa, tapi dia berkata karena aku takut kepada Allah. Nu kagenepna orang yang meneteskan air mata di sepertiga air malam atau di keheningan malam dan dia berdoa kepada Allah dengan penuh rasa takut. Anu katujuna dia bersedekah dengan tangan kanannya sampai tangan kirinya pun dia tidak tahu. Itulah yang akan dinaungi oleh Allah di padang mahsyar. Ada nomor 3 yaitu orang yang hatinya selalu terkait ke masjid. Nah berarti para pemakmur masjid gitu Pak. Jadi tak keutamaan para pemakmur masjid mah ku Allah dinaungi nanti di padang mahsyar komo anu tukang adan mah Pak. Tukang adan mah kata Rasulullah nanti di akhirat akan mempunyai leher yang sangat panjang jika jarapah. Ustaz atuh sieun eta teh kata kiasan lain beneran Pak. Orang-orang anu pangheulana adan mah bakal pangheulana ningalikeun kebaikan di akhirat teh kitu eta teh. Tuh, jadi teh hoyong kumaha atuh ke rumah kasep, ke rumah gagah, suarana alus, ABG keneh diinden tah. Bu Haji ari eta teh saha nu adan teh putra abi? Ih abi bener resepnya, abi da gaduh ieu tuh. Aya putra urang bebesanan we cenah. Terus ngomong, arek mah tuh aya calon, nu mana man ieu mungah butut tuh, Bu. Bisa milih keren atuh. Kalau waka seuri adan heula atuh. Ieu mah seuri heula, adan heula. Siap adan? Allahu akbar, Allahu akbar. Sanu adannya? Balik ke imah teh abi adan kunaon kitu eta suara butut. Nu penting mah wanian ya atos ibu ya foto ku ibu pret di bumi hapus atos tacan tos siap tuh Pak lihat nah ieu adab-adabna
para pemakmur masjid teh aya adabna Pak. Naon adabna teh? Barang siapa yang memakan bawang barang siapa makan bawang teu meunang ka masjid. Ieu teh kias, Bu. Sanes bawang hungkul kade, ieu teh kias segala yang mengundang orang lain merasa tidak sedap teu meunang ka masjid gitu Pak ieu teh. Punten Pak, jengkol tah. Terus naon di peuteuy? Udud tah Pak. Punten Pak, punten ya. Sanes abdi ngalarang udud Pak, punten Pak. Tapi Bapak bilih bade udud mah ulah di masjid gitu Pak. Der di urang mah disadiakeun ku kaleng susu butut kan baheula mah Pak. Ieu mah di abdi Pak. Sami teh di dia Pak. Da ayanya Pak nya. Ulah, palah ya. Kaleng susu butut Pak di pinggir eta teh Pak, di dinya ka dirinya. Ulah Bu, ulah dibawaan lah ya. Kedah nama diseungitan Pak. Masjid mah. Teras. Tuh. Kata Rasulullah, lamun anjeun ningali aya jalmi di masjid jual beli cenah gitu Pak. Maka katakan pada dia, mudah-mudahan Allah tidak memberkahi eta jual belina. Da masjid mah lain keur jual beli Pak. Hartos Bu, sok aya di urangnya. Keur pangajian der teh di tukang kerah jual beli, we kerah arisan di leuwih parah. Teu kenging tuh. Terus apabila engkau menyaksikan ada orang-orang mengumumkan barang-barang hilang, katakan pada dia, mudah-mudahan Allah tidak mengembalikan barangnya ke dia. Matak ya kalau ayah bisi leungiteun pamajikan sudah umumkan leungit beneran tah. Tuh. Iya kan dalilna aya. Ngan di urang masuk jadi pengumuman posyandunya. Posyandu ibu-ibu anu murang kalina can diimunisasi mangga diantos aya nu kitu banyak. Yang nu maot mah Pak aya ieu Pak aya kesepakatan. Berarti boleh mengumumkan nu maot di masjid. Tapi aya posyandu abdi teu mendakan hadisna ieu teh. Kenging teh nya. Atawa kesepakatan ieu sami. Orang cobiannya orang-orang tingali barang siapa mengumumkan posyandu teh eta meunang misalnya ya. Orang cobian apa? Atau ayat kias misalnya yang disamakan dengan kematian atau pengumuman. Orang cobian ya. Terus Pak. Kemudian tuh Rasulullah melarang melakukan jual beli atasnya. Kemudian aya Bu, naon cenah? Tuh, geuningannya aya di urang sok aya keneh nya. Aya di urang Pak. Kayak orang cobian Pak, siapa orang pertama yang melantunkan nasid Pak? Kata Rasulullah aya jalmi Pak, nuju aya para sahabat nuju salat, Rasul aya di dinya. Kemudian aya maca Quran. Kata Rasul teh, "Repeh, tah aya nu salat?" Aya maos Quran sae. Tapi pas anu salat kedah repeh, komo anu nyanyi. Kan kitu kedah nama. Pidu urang sok aya keneh nya aya eta teh bisi ngaganggu Pak kanu salatan nya. Padahal kata Rasulullah nu paling sae naon di antara adzan dan iqamat aya doa nu diijabah ku Allah anu moal pernah ditolak, mending ngadoa. Upami aya qobla mending sujud dina qobla sing lami karena didinya doa ijabah. Lamun teu aya qobla calik mending ngadoa ka Allah itu lebih baik. Kartosnya lanjut Pak. Tuh. Ieu mah siapa ya? Ieu mah bab istri anu sok bebersih di masjid. Suatu saat maot Pak, cek Rasul teh para sahabat, ari si ibu-ibu anu sok bersihan masjid di mananya? Ih Rasul, tos teu aya Rasul tos maot. Nah aku anjeun teh bejaan itu kami, alah Rasul ecek-ecek nini lah begitu mah. Cek Rasul teh gagabah wae nya, di mana makamna? Maka Rasul angkat ke makamna dan Rasul salat di atas makamna. Tailah yang disebut dengan salat gaib.
Mun ibu teu sempat nengok kanu maot, boleh di sana. Kan ulah make sujud ibu. Saat cenah ieu mah mertua abi cenah kada ibu ya. Paham punya? Lanjut ya. Tuh. Dia ibu ayeuna. Rasulullah SAW memerintahkan untuk membangun masjid di perkampungan, membersihkan dan memberi wangi-wangi. Tuh, Pak. Lain di kotoran. Cung anu sok nyokelan kulit suku. Cung anu sok nyokelan kulit suku dina Jumatan. Tuh, nu rumasaeun mah kitu. Cung anu sok nyimpen tisu di mana wae di masjid. Cangkang permen, tisu teh menang, ibu di balaan eta teh. Tuh nya. Terus Pak, tuh. Anu kalangkung lah nya ya di dieu teh ya. Oh iya, iya. Anu meludah gerak mahnya. Ah iya meludah tuh. Kan barang siapa yang meludah di masjid, maka dosa apa penggugur dosana? Kubur. Pan ayeuna Pak masjid-masjidna ge atuh sanes ku eta, sanes ku taneuh. Terus berarti ieu teh kias dari nu ngotoran gitu atuh. Kartos teh kan aya kapungkur mah apaan taneuh? Cek Rasul teh dosa kalakuan gitu teh. Penghapus dosana kubur. Ari ayeuna kumaha? Nyimpen naon? Kulit suku tah ibu. Penggugur dosana naon? Cokotan. Nu kaduana eta tah Bu, tisu biasana mah geunan. Tisu, permen tah biasana urang teh. Selempetkeun we kana karpet eta teh. Ieu mah abi, ibu mah moal ibu. Moal jauh beda maksudnya ibu. Nya anu kitu teh. Dosa tuh. Siap ibu, justru urang mah anu kotor teh, iya anu kotor. Mantap, gede dosana. Enak gede dosana, gede pahalana. Ya, sip. Bapak Ibu, tuh alhamdulillah. Iya mah bab tentang adab-adabna, Pak. Tuh. Iya mah tuh, tidaklah seorang di antara kalian duduk menunggu sholat selama ia berada dalam keadaan suci, maka malaikat akan berdoa. Tuh, pal Bapak kadi ke masjid, salik. Bapakna teh hitut, maka malaikat akan berdoa terus sampai kedatangan waktu sholat. Nikmat banyak. Siapa? Bapak teh itu doakan malaikat, Pak. Ya Allah, selama bapak teh hitut mana kena eureun. Bapak wudu deui, malaikat berdoa deui. Bapak siap di dia sampai ka subuh ame didoakan terus ke malaikat. Barang siapa yang sholat subuh sampai maghrib, maka dia niscaya terkunci di jero masjid. Ibu ya siap. Alhamdulillah tuh tahu salapan Pak. Semangat Pak Ibu. Semangat Pak. Mudah-mudahan manfaat tuh iya Pak. Iya teh adab-adab di masjid mudah-mudahan kita bisa laksanakan banyak. Ulah di kotoran tapi di bersihan pasien wangi-wangian ya. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya aturkan terima kasih kepada guru kita Ustaz Rahmat yang telah menyampaikan tausiahnya yang luar biasa. Hadirin rahimakumullah, ilmu yang berkah adalah ilmu yang memberikan nilai kemanfaatan dan kebaikan di dalamnya. Salah satu tandanya adalah ilmu tersebut diamalkan dan bermanfaat untuk dirinya serta orang lain dan mendatangkan kebaikan. Untuk itu, mari kita sama-sama resapi. Mari kita sama-sama renungkan. Kemudian mari kita sama-sama amalkan apa yang barusan disampaikan oleh guru kita. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita untuk selalu berada di jalan yang diridhoinya. Hadirin rahimakumullah, mari kita sama-sama tutup dengan doa. Rabbana atina fid dunya hasanah